Faslun ari ieu teh hiji pasal man saha jalma intaqodo anu narima batal naon wuduna itu man haruma tah haram alaihi ka itu man naon arba'atu asya'a opat pirang-pirang perkara as-sholatu tegasna kahiji haram salat wa tawafu jeung kadua haram tawaf wa massul mushafi jeung katilu haram nyabak mushaf wa hamluhu jeung kaopat haram mawa mushaf wa yahrumu jeung haram alal junubi ka jalma anu junub naon sittatu asya'a genep pirang-pirang perkara as-sholatu tegasna kahiji haram salat wa tawafu jeung kadua haram tawaf wa massul mushafi jeung katilu haram nyabak mushaf wa hamluhu jeung kaopat haram mawa mushaf wal lubzu jeung kalima haram cicing fil masjidi di masjid wa qiraatul qur'ani jeung kagenep haram maca Qur'an wa yahrumu jeung haram bil haidhi kusabab haid naon asyaratu asya